Allah Subhanahu wa taala rahmat kali kaberkahan iman tenang. Dina waktu ayeuna urang cobi ngaguar perkawis masih sabenerna masalah salat, terutama masalah salat jamaah. Hoyong sareng judul makalahna nyaeta hukum menjama salat ketika tidak bepergian, alias ketika kita bermukim. Aya musafir, aya mukim. Musafir mah orang yang sedang bepergian, berada di perjalanan. Upami mukim, orang yang sedang berada di kampung halaman, nuju teu ka mana-mana. Nah, eta mukim. Mukimin samulitna tina musafir, yang musafirin. Hukum menjama salat ketika tidak bepergian. Kumaha hukumna? Ngagabungkeun ngahijikeun dua waktu salat. Nani urang nuju aya di lembur, nuju teu angkat-angkatan, nuju mukim. Mengenai hal ini, para ulama menjelaskan bahwa menjama salat adalah mengerjakan dua salat pada satu waktu, yaitu salat zuhur dan asar dilaksanakan pada waktu zuhur, maka disebut dengan jamak takdim. Atau mengerjakan salat zuhur dan asar pada waktu asar, maka disebut jamak takhir. Begitu pula dengan salat maghrib dan isya. Melaksanakan salat maghrib dan isya dilaksanakan pada waktu maghrib, maka itu disebut jamak takdim. Ketika waktu maghrib, salat maghrib dilaksanakan di salat isya, maka itu disebut jamak takhir. Eta heula kudu dipahamkeun. Kumargi upami ieu teu acan paham pabelit marginya. Angin insyaallah murangkali sakala we sering diulang-ulangnya. Jamak takdim, jamak takhir. Artinya ada 4 waktu salat yang masing-masing yang 2 salat bisa digabung di jamak, yaitu zuhur asar kemudian maghrib isya. 2 salat berikutnya. Berbeda dengan subuh, karena subuh mandiri itu tidak ada jamak, begitupun tidak ada qasar. Nah, kemudian menjama salat, tayyib fikihna kalau baginya, menjama salat bukan merupakan syarat maupun rukun salat. Janten ngagabungkeun ngahijikeun 2 waktu salat dina hiji waktu eta sanes kalaban syarat atrapi rukun salat, tetapi merupakan rukhsah. Sumuri di kurungan naon rukhsah teh? Keringanan, kemudahan, dispensasi di Allah teh. Namina kemudahan mah ameh teu susah, supados teu sesat, ameh teu barabe cek ibu mah nya. Pados teu ribet, pados gampil, itu rukhsah, memudahkan. Ini banyak ayat-ayat yang menjelaskan tentang rukhsah dalam Al-Qur'an maupun hadis. Nah, intinya rukhsah itu adalah keringanan, bukan azimah. Nah, di usul fikih aya 2 istilah. Aya rukhsah, rukhsah itu kemudahan, keringanan, dispensasi, kebalikan dari azimah. Mana azimah teh? Dikurungan ku simkuring. Kemestian, keharusan. Berarti iman ngajama salat termasuk ngqasar itu. Ari qasar mana? Ngaringkes, opat yang kedua. Zuhur asar nya digabungkeun nya diqasar, dijama diqasar. 2 di sana. Maghrib isya 3 2. Nah, itu jama qasar. Itu adalah rukhsah tapi bukan azimah. Bukan kemestian. Ibarat nama sanes wajib gitu. Jantan upami urang di panyabaan henteu qasar, kalau baginya henteu jama, berarti dosa teu. Henteu. Nah, henteu. Karena bukan kemestian eta tapi ini rukhsah, kemudahan. Bahkan dalam istilah hadis Nabi,
innama hiya shadaqatu. Itu adalah sedekah minallah dari Allah, pemberian dari Allah. Nu masihan ge Allah gitu. Kadang-kadang masihan di Jawa seperti Arab-Arab urang teh komo merena gede mah. Ya sakalian masihan sakedik urang teh ditami teu butuh mah. Ai ti Allah pada aya saalit seperti iman. Pemberian dari Allah itu adalah surga. Bahkan dina Al-Qur'an mah disebutkeun dina as-safa tijarah ya. Tijarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Itu kan. Inginkah aku tunjukkan kepada kalian tentang satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kalian dari siksa yang pedih. Dikawitan pelaku harfun nida panggilan ieu jalma-jalma nu alim. Hayang teu beramalah berniaga jeung kami cekal. Nah, berdagang dengan Allah itu kita yang menjual, Allah yang membeli. Sedangkan modal nanti Allah digaluh deui ku Allah gitu. Mun modalna teh kahirupan, hirup urang, kesehatan urang, modal fasilitas nu aya di dunia ti Allah urang diicami ka Allah. Wa Allah digaluhna sanes rupiah. Tapi surga dina ayat selanjutnya tu'minuna billah ras wal rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Kelas salam satrasna. Nah itu ihwat iman. Intina urang iman ka Allah, iman ka Rasulna. Ka Rasulna kenapa ya akhir? Ka Rasulnya banyak. Tu'minuna billah rasulih wa tujahiduna urang jihad ku amwal atau harta. Kelas ku jiwa urang. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Eta perdagangan sareng Allah teh urang sumangat dina ngajalankeun parentah Allah, jihad ku sagala rupa, ku harta, ku tenaga, ku waktu, ku ilmu. Dan itu adalah lebih baik apabila kalian mengetahui. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tah tijarah sareng Allah mah mangarugikeun tijarah talan tabur, perdagangan yang tidak akan rugi. Ta iwat iman tinggal di dieu. Yen sholat di jamaah maupun di qashar itu adalah sedekah yang jangan disia-siakan. Walaupun kita tidak mengambilnya, tentu saja tidak berdosa secara hukum. Tetapi ini adalah pemberian yang rugi sayang apabila tidak dimanfaatkan, tidak diambil. Itu taruh namanya tenu pokokna eta kedah dipahamkeun ku urang. Melaksanakan hukum rukhsah mesti ada penyebab atau uzur. Ari Rasul mah kada aya sababna. Karena pada asalnya salat yang 5 waktu itu harus dikerjakan di dalam waktunya. Apabila sengaja mengerjakan salat di luar waktunya tanpa sebab yang diizinkan oleh syari' itu adalah pembuat undang-undang. Simpulin di kurungan deui pilih rada asing. Syari' itu Allah yang membuat aturan. Upami syar'i mah syariat aturan, undang-undang syari' pembuat aturan Allah. Dugikeun ku Rasulullah. Nah, maka ketika tidak ada penyebab atau uzur, nah hukum rukhsah ini ketika dikerjakan seperti mengerjakan sholat di luar waktunya tanpa sebab yang diizinkan Allah, maka sholatnya tidak sah alias dosa. Ngahaja sholat zuhur teh kewel jeung asar kagok naon tunduk ripuh sananya alasan teh tunduk capek hareudan engkewe cenah asar teh komo asar di maghrib nya maghrib jeung isya lah mending kagok asa kedeung deui atulah kewe geus isya maghribna bari teu aya udzur, teu aya alasan anu dikengingkeun ku syar'i ku aturan agama, maka itu selain tidak sah dosa karena sudah melalaikan terhadap sholat. Tah kenging upami aya udzur syar'i sebagai alasan yang dibolehkan oleh syariat undang-undang. Riwayat iman candaacan karena masalah ieu dikapayeunkeun heula ieu tidak disunahkan menjamak takdim di tempat sendiri.
dipayung kantos ku salah sawios ikhwatu iman ditawaskeun ka simkuring. Kumaha cenah upami ayeuna sadat angkat urang di jamaah heula di bumi salat teh misalkan di dieu bade ka Jakarta di jamaah heula atanapi di qasar heula di bumi qasar heula 2 duhur ngong ada lohor 2 pamuh jeung asar teh jauh-jauh di panyabaan atanapi henteu di qasar mah di jamaah teh sakantenan di imah teh acan indit nama maka iwatu iman tidak didapatkan contoh kalimat lagi tidak terdapat contoh dari Rasulullah maupun para sahabat tentang menjamak takdim di tempat sendiri titik tentang pamikiran pada angkat-angkatan dan ayat dicontohkan ku Nabi oke ku para sahabat dina hadis nu mana bae sareng para ulama sahih ya Nabi mohon ngajamak heula di lembur di bumi tapi di kosor sakantenan. Kenapa? Karena memang jama atau kosor itu pada dasarnya tadi sebagaimana di Al-Qur'an itu ya ayyuhalladzina amanu di surat An-Nisa ya ayyuhalladzina amanu wa idza darabtum fil ardi falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Apabila kalian bepergian di atas muka bumi ini kalimat nage idza darabtum ketika bepergian lain erek init-initan gitu. Tapi tos aya di panyabaan ayu bade mah teu acan bade naon bade tua ditinggali teh di pelong keneh sampuna oge pinuh keneh saboboko rencang lagi kutuh keneh samona ge can aya tempat nyawa tiba-tibanya masih keneh maka kalau bagi itu belum aya disebutkeun tos tua atau pinuju tua aya tempatna bobokona terus katingal sauna ge nya dekok lagi sabalna tos ambil mah seep sacoe teh bari suhan teh lewat iman eta nuju berarti bari katingal abwabna ge tah dina urusan salat jamaah qasar oge kami nuju di panyabaan sedang berada di tempat safar maka itu ada syariat ketika belum terjadi maka tidak ada sunnah jantan ari di bumi keneh mah teu aya sunnah. Sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu apabila beliau hendak bepergian dan sudah tiba, contoh waktu zuhur misalnya, Nabi teh pada angkat-angkatan, ngombe ada lohor, maka beliau akan sholat zuhur terlebih dahulu di mana? Oh di lembur di masjid, nu aya di lembur, misalkan Nabi masih di Madinah, sakumaha hadisna dihadap. Dugi waktu sholat maka Nabi sholat zuhur secara tam, yaitu secara sempurna 4 rakaat dan tidak dijama dengan asar didinya, apalagi di qasar 2-2. Mengapa? Da ingin lagi acan. Ya, posisi nage masih keneh mukim ieu mah. Statusna oge masih keneh mukim bukan musafir, bukan orang yang bepergian tapi yang akan bepergian masih keneh mukim. Masih di tempat. Nah kemudian berangkat dan sholat asarnya dilakukan di perjalanan. Hadisnya riwayat Bukhari Muslim muttafaq alaih di Anas bin Malik. Saur Anas bin Malik an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam shalla zuhra bil Madinati arba'an wa shalla asra bi Dzil Hulaifah rak'atain qala wa ahsibu bata biha hatta asbah. Kata Anas bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sholat zuhur di Madinah 4 rakaat dan di Dzulhulaifah 2 rakaat. Anas berkata, aku mengira beliau mabit di sana hingga subuh. Nabi teh berang Madinah, bade angkat ka Mekah. Dugi lewat tos lohor, da acan angkat nama ya Nabi sholatna di Madinah di Masjid Nabawi sholat heula lohor sabaraha rakaat cenah tuh 4 rakaat digabungkeun teh sareng asar ditambah 4 henteu atau di qasar 2-2 di Masjid Nabawi teh da urang rek init-initan henteu tiba-tiba sholat lohor heula 4 teras angkat
Ketika sampai di Dzulhulaifah, itu di perjalanan dia. Maka tiba waktu asar, Nabi sholat asar 2 rakaat dikosor. Dari menuju musafir, menuju safar. Nah begitu kata Anas bin Malik, jantan ieu dalil anu ningatkeun sanes ieu di serat hiji bahwa Nabi tidak mencontohkan menjamak ataupun mengkosor sholat di tempat sendiri ketika tidak ada udzur syar'i ya, maka disebutkan dihadap. Nah maka itulah pada prinsipnya yang terlibat iman imah ngeus gede pilih urang sadaya hilang ngeunaan hukum masalah ieu jamak tetapi kosor di tempat. Nah, sebaliknya diperbolehkan atau dibolehkan menjamak takhir di tempat sendiri. Ieu Bapak Ibunya kedah diieutan ya kedah apik ieu teh pagi upami urang teu apik entong oge urang tasahul namina teh nganggap enteng ngagambilkeun tasahul teh sakedik-sakedik tah geuningan bisa ya diperbolehkan menjamak takhir di tempat sendiri. Berarti kali-kali mangke rek rada minang usananya lohor jeung asar hiji keur jeung asar ke bari di imah teu ka mana maghrib jeung isya bapak-bapak komo aya persib rame kagok da tuh pas maghrib pas persib kagok da cek ustad oge akhirnya balik ka ustad di babaw ka ustad aja da cek ustad oge pan kudu khusyuk cenah salat teh manya ieu salat bari gade kudu persib bari polomo ditarikan ke Allahu Akbar teh Allahu Akbar misalkan aya tak mending cewek persib salat persib heula salat ketika jeung isya we khusyuk setengah main pas istirahat salat maghrib jeung isya. Taibat iman peryogi apik dina balasan ieu sanes judulna diperbolehkan menjamak takhir di tempat sendiri. Duhur dan asar digabungkan di waktu asar opat-opat. Maghrib dan isya di waktu isya 3-4. Kade sanes jamak kosor ya. Tapi jamaknya opat-opat dina waktos nu hiji nu takhir. Misalkan duhur sareng asar di nu asar. Opat-opat nu lohor tadi teh ditarik ka asar. Maghrib isya 3-4 dina waktos isya. Nah itu jamak takhir di tempat sendiri urangna teu ka mana. Boleh ada diperbolehkan. Tadi hadis-hadisna dalil yang dijadikan sumber hukum oleh para ulama di antaranya hadis berikut. Yang pertama hadis riwayat Imam Muslim. An Ibnu Abbasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla bil Madinati sab'an wa thamaniyan az-zuhra wal asra wal maghriba wal isya'a. Kata sahabat Ibnu Abbas bahwa Nabi atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah sholat di Madinah 7 dan 8. 7 dan 8 itu sholat naon? Yakni zuhur dan asar. Berarti yang opat-opatnya 8. Maghrib dan isya yang 3-4. Dan itu dilaksanakan oleh Nabi ketika beliau berada di Madinah yang merupakan kampung halaman beliau sendiri. Kok cenah tadi Nabi teu jamak takdim maksudnya. Tapi Nabi pernah melaksanakan jamak takhir baik duhur dengan asar di waktu asar atau maghrib dengan isya di waktu isya dan itu sedang berada di kampung halaman. Taya hadis tiba-tiba sifatnya masih kene mutlak gitu. Atarabi mujmal masih kene umum saurang. Tadi terangkan itu naon alasanana tapi naon menjadi sababna gitu. Uzurna naon ieu. Kalau kami pahamkeun hadis ieu hukul sanes itu dina riwayat Muslim di Ibnu Abbas, engke bakal janten kesimpulan tadi teh. Mun salaku maos hadis ieu bakal melegitimasi, melegalisasi tadi bapak-bapak
maghrib Persib angkewe Persib beres teh 7:30 angkewe 3:04 main kusuk komo Persib menang maka salat negeri kusuk saya mau ibu-ibu pada masak di situ tuh makanya ieu tilor ieu nepi ka asar angkewe salat lohorna 3:30 4 heula terus asar 4 daripada tutung pasakan dahulu nungguan anak incu araruh solangan imam katanya sorangan ibu teh tos cenah di dieu ternyata dah unggal masak teh kitu Bapak Ibu unggal aya Persib teh juga kitu atau apa-apa teh nah ini bisa jadi dipahami seperti itu Panomawi diterangkan oleh hadis kedua masih riwayat Imam Muslim diterangkan udurnya itu apa udur syar'inya itu alasan anu dikaitkeun ku syariat berikan Nabi ngajaman 2 waktu salat masih dina hadis mutakabit Ibnu Abbas riwayat Imam Muslim hadis kedua an Ibnu Abbasin qala jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal zuhri wal asri wal maghribi wal isya bil Madinah fi ghairi khaufin wala matarin aya kalimat ieu tambahan teh fi ghairi khaufin wala matarin dari Ibnu Abbas ia berkata Rasulullah menjama antara zuhur, maghrib dan isya di Madinah dalam keadaan yang tidak takut dan juga tidak ada hujan. Iwat iman mun salangkung di ieu ge kumaha? Moda teu hujan pan nabi ge meunang. Henteu aya kasieun sieun naon misalna. Mun tadi teh mun teh mah ibu-ibu sieun pasakan putu. Padahalnya ketika kemarin kita kompor gas kita sholat nama saja atuh kalau lagi kamu nonton Persib mah nah ini sebetulnya masih belum iman ini masih penjelasan dari hadis yang pertama mungkin bisa jadi moto Nabi makom macananya kasieun tuluy teu aya hujan teu aya angin cek basa urang teu aya hujan teu aya angin tuh Nabi ge sholat di jamaah nah punten nu kadua ieu belum secara detail menjelaskan tentang urusan alasannya seperti apa. Ieu mah namanya ngajelaskeun bahkan teu aya naon ya. Teu aya naon. Teu aya hujan, teu aya angin, teu aya kasieun, sieun musuh, sieun bahaya. Tapi masih Nabi pernah melaksanakan salat di jamaah antara zuhur, asar, maghrib, isya. Tah ieu maksudna dina patalasan ieu kita masih rangkaian hadis nu kadua mung dina riwayat Abu Dawud ieu tambihanana. Faqila Ibnu Abbasin ada yang bertanya kepada Ibnu Abbas. Hadis nu katilu teh masih rangkaian hadis nu kadua. Ieu teh mung benten riwayat mah. Riwayat Abu Dawud aya tambihan. Ibnu Abbas teh ngajelaskeun Nabi itu pernah menjama zuhur asar di waktu asar. Maghrib isya di waktu isya. Tanpa ada udur yaitu takut musuh, takut bahaya. Kemudian tanpa ada halangan seperti hujan. Sehingga Nabi terbiasa ke masjid, terbiasa berjamaah. Paling Nabi mana? Caket lumina teh. Mentea pada mata hujan. Sina ikhwatu iman ka abad birahmanya kada ngingking heula. Digana teh teu aya payung kada dijas hujan heula. Jadi alasan teh nanti ke masjid sudah hujan biasanya tentunya alasan Nabi itu kan rumahnya itu berdampingan dengan masjid Panomawi jadi Ibnu Abbas teu aya mata kesieun ka Rasul mata nyababkeun Rasul sieun tina gangguan musuh ataupun sieun naon ieu teu aya bahkan tidak ada hujan yang lebat waktu itu tapi Nabi menjamak antara 2 waktu salat zuhur asar dan maghrib isya. Ditanya Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, ma arada ila dzalika, apa yang beliau kehendaki dengan melakukan itu? Dugikan Nabi teh zuhur dilaksanakeun dina asar, maghrib dilaksanakeun dina waktu isya. Di jamaah. So Ibnu Abbas qala arada an la yukhrija ummatahu, beliau ingin tidak menyulitkan umatnya. Intina alim ngabot
alasan apa? Intina syariat Islam teh jangan menjadikan beban, jangan menyulitkan. Yuridullahu an yukhaffifa 'alaikum atau an yukhaffafa 'alaikum. Allah menghendaki supaya ada kemudahan untuk kalian. Tak iman orang teh ulah karaos beban dina ibadah. Kantenan salat subuh da rakaat asa beban. Kudu salat subuh padahal matang aya. Mun subuh teh jam 7 atuh. Ya, apalagi jam usum kieu keur tariris jeung jam 4 cing atuh subuh teh jam 5 meureun rada segar budak teh. Cek malas ya namanya. Itu kan tidak jadi beban sebetulnya nah ari kana salat subuh teu bisa ari ka pasar beli ka jajan kalau kan. Oh di ka belanja kan jam 3 oke. Jam 2 oke. Nah, kalau lagi jadi tong janten beban. Bahkan tidak boleh merasa sulit seseorang itu karena ada kemudahan-kemudahan. Ada fasilitas rukhsah, kemudahan dalam ibadah apapun. Dina saum aya rukhsah. Nah, rukhsahna. Qada sareng fidyah punya. Qada kanggo ngagentos misalna nu teu dapat kain unipas. Fidyah kalau misalkan anu sakit kodok aja anu ngalahirkeun punten yang menyusui atau lansia yang memang tidak mampu itu fidyah itu rukhsah fasilitas dina saum dina haji oge sami kalau dina salat aya disebut ieu jamaah atau qasar nah itu fasilitas kemudahan intina supados teu nyulitkeun ketika ada kesulitan maka sebetulnya jangan mempersulit diri. Eta cenah Nabi, apa teu aya mematak udur ieu dikasieuna sareng teu aya hujan. Maka intinya tidak boleh ada sesuatu yang menyulitkan. Nabi ingin dijadikan syariat itu mudah, ku Nabi dicontohan oke. Iwat iman, ieu mah teh penjelasannya. Urang maos geus ka teras. Hadis Muslim nomor 705. Sami sareng hadap ieu panjang. An Ibnu Abbasin qala sallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam tamanian jami'an wa sab'an jami'an. Qultu ya Aba Syaqqa adhunnu akhara dhuhra wa ajjala asra wa akhara maghriba wa ajjala isya qala wa ana azunnu dzaka. Dari Ibnu Abbas ia berkata, aku pernah salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam 8 rakaat di jamak dan 7 rakaat di jamak dulu teh. Kemudian aku berkata, wahai Abu Syaqqa, aku mengira beliau mengakhirkan zuhur dan menyegerakan asar. Nyata tadi teh mengakhirkan zuhur, menyegerakan asar. Asar di awal waktu zuhur tadinya dilaksanakan opat. Mengakhirkan maghrib dan menyegerakan isya. Tata carana ieu. Maghrib dina waktu isya 3 opat. Abu Sasa berkata, aku pun mengira begitu. Bari cenah Nabi teh katingalna mah teu aya nanaon gitu. Nah, ini sebetulnya mengatakan atau menjelaskan bahwa kebolehan itu supaya tidak menyulitkan. Nabi itu adalah orang yang betul-betul super sibuk ibadah. Emot teu kamari salat anu dugi ka mancal tinu waktosna ku Nabi dilaksanakeun berikan di akhir kamari teh salat naon ba'da zuhur balasnya tiba-tiba ba'da zuhurnya dilaksanakeun ba'da asar yang memang oleh sebagian kaum muslimin dianggap ini salat sunnah ba'da asar we hadiah nu dipayeun. Ada yang menganggap salat setelah asar yang 2 itu adalah rawatib. Berdasarkan hadis sahih riwayat Bukhari, atas orang di Austria, di darasnya, dipelajari. Ternyata ada sebabnya. Nabi itu beliau kedatangan kesumbingan tamu anu memang ngobrolkeun urusan penting, urusan kenegaraan, urusan siasat politik ieu mah hubungan antar dua negara atau para penguasa dugi ka CF waktu selama eta
beres salat zuhur teh kabujeng tadi teh nya ku Nabi dilaksanakeunana pada asar. Nah, itu penjelasan teh. Nah, itulah Rasul gambaranana teh kada seueur. Gambaran bahwa Nabi itu betul-betul sibuk ulah dianggap Nabi teh cicing we di imah ngadaguan nu datang. Kan tenan deui kan mau disayangikeun mah dirinya dipayun. Aya naon dia misalkan kabutuh sok tah bawa cairna di dieu kuring dinoakeun teu aya kalau mah nya kantana disayeukeun kotak mah di dinya sok sedekahna sa ridona puguh Rasul teh. Tidak seperti itu, Nabi itu sibuk sekali. Nah, inilah yang dimaksud. Jadi Nabi itu betul-betul dalam keadaan yang sangat sibuk sampai-sampai Nabi pernah mengakhirkan sholatnya termasuk rawatib. Tadi nah dia lebihnya seperti itu. Maka dalam hadis Muslim yang nomor 705 berangkat heula kesimpulannya terakhir bagi ayat penjelasannya. An Abdillah bin Syaqiqin qala khatabana Ibnu Abbasin yauman ba'dal asri hatta darabat asy-syamsu wa badat an-nujum wa ja'ala an-nasu yaquluna as-salata as-salata qala faja'a rajulun min Bani Tamimin la yaqulu wala yansanis salata wala yansani as-salata as-salata. Faqala Ibnu Abbasin atu'allimuni bis sunnah la ummalaka. Tsumma qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a baina dhuhri wal asri wal maghribi wal isya. Qala Abdullah bin Syaqiqin fa hatta fi sadri min dalika syai'un fa ataitu Abu Hurairah fa sa'altuhu fa saddaqa maqalatahu. Kata Abdullah bin Syaqiq, suatu hari Ibnu Abbas pernah berkhutbah di hadapan kami. Ieu mah kajantenana teh Ibnu Abbas nuju khutbah. Saur Abdullah bin Syaqiq, yaitu setelah asar beres salat asar lajeng khutbah Ibnu Abbas di payunan para sahabat oke kaum muslimin harita teh hingga matahari terbenam dan bintang-bintang mulai bermunculan. Eta khutbah di bada asar ya candak ya contohna di urang ngaos pada asar tamu sabaraha apa itu tamu opat aya pada asar mah tamu 5 aya mintanya melusana kamurangan ngaos pada asar jam 5 lebih setengah 6 sampai 15 menit jam ada maghrib biasa janten kasihan kirang langkungnya tamu opatan mun di urang ieu mah Ibnu Abbas Abdullah bin Syaqiq salat setelah asar langsung khutbah berarti teu lali nya canang we tamu opatan lah tebing namanya. Tadi makan di masjid tas beres salat pami asar tamu tilu langkung setengah 4 eta khutbah wa iman sampai matahari terbenam dan bintang bermunculan berarti dugi ka maghrib. Tong seueur teuing kita opat di kacang genep eta ngaos tulikannya anteng sahabat sing urang kantos dicanak ngaos 2 jam ya mungkin aya tiba-tibanya di dieu mah teu acan kantos parasan si kuring mah da si kuring sok merhatoskeun dicanak 60 menit ya atuh asa 6 jam tiga batak alim sanes alim 6 jam si kuring nya tos ngaraoskeun janten mustami kumaha gitu tak tos we dikirakan ya saperioginan pilih pas ripuh kan itu dari sumber main ini sanes ripuh kalau lagi panjawat lagi tahu atau terus ripuh tunduh cerita. Nah dari asar sampai maghrib hingga bintang bermunculan maka orang-orang berseru kata orang-orang kieu aya nu nyalengkeun sababaraha urang salat eta teh ka sahabat ka Ibnu Abbas eta anteng teh khutbah bilih ilakeun cenah Ibnu Abbas yen ieu teh tos dugi maghrib salat gitu. Maka tidak lama kemudian seorang laki-laki dari Bani Tamim, seorang yang tak pernah lemah atau loyo dan yang tak pernah malas datang. Aya saurang jami anu ieu jami teh semangat dina salat mah. Can pernah tanggujeung mah salat asar jam 4 jam 5 masbuk wae tara ka kantor ieu.
dia datang dari Bani Tamim. Dari Bani Tamim kemudian dia mengatakan payunan Ibnu Abbas nu lain nyelengkeun anjeunna ge nyarios salat ka Ibnu Abbas bari nuju naon kitu nuju khutbah. Urang mah mawah teu ka ustaznya. Geus katakan geus mah paling oge ku bahasa isyarat ya gini kan. Amin teh. Biasa Jumatan banyak aminat 10 kali berarti ustaz kudu surti teh. Kami sering diaminan. Mulai kantos di masjid cenah ustaz nuju Jumatan berarti mah pati karean nu aminat. Berarti kita ustazna kira kantos ya. Nah, sholat kata orang ini artinya mengingatkan, takut Ibnu Abbas lupa ini sudah sampai mati. Sedangkan tadi ikhwat iman asalin. Kemudian Ibnu Abbas berkata, apakah engkau hendak mengajariku sunnah? Celaka kamu. Selanjutnya dia berkata, aku pernah melihat Rasulullah menjamak zuhur dan asar, maghrib dan isya. Itu kata Ibnu Abbas. Rasulullah kantos ngajama antawis lohor asar maghrib isya. Kemudian kata Abdullah bin Syakib, maka dalam hatiku ada sesuatu yang mengganjal sehingga aku menemui Abu Hurairah dan bertanyakan masalah ini. Ternyata beliau membenarkan ucapan Ibnu Abbas. Intinya kalau lagi nalika nuju ayat keperyogian yang memang mendesak kebutuhan yang sangat penting, maka diperbolehkan mengakhirkan waktu sholat, terutama yang 4 ditakhir, zuhur, asar, maghrib, isya. Kurang tahu saja. Nah, terakhir ya, ayat di faktor ya teh. Ngajar disingkatkan supados rada ringan hauskeun. Kata Ibnu Taimiyah, wa ma jamu fasabahu al-hajatu wal udru fa idza taja ilaihi jama'a as-safari al-qasir wa tawil wa kadzalika jamu lil matar wa nahwihi wa lil maradi wa nahwihi wa li ghairi dzalika min al-asbab fa innal maqsuda bihi raf'ul haraj 'anil ummah. Adapun Ibnu Taimiyah ya. Adapun menjamak sholat adalah karena adanya hajat atau kebutuhan. Sanes nuju hajat. Tapi nuju ayat kaperyogian. Sanaos kaperyogian teh nuju hajat. Kita kantos anu naroskeun ka simkuring. Upami nuju hajat pernikahan. Dugi ka sholat mohon kewe cenah di kana asarkeun. Tah rupi nama ieu para baginya. Dalil-dalilna teh diantawisna mah kita seueur musim kuring nyata sapalima. Rupi nama ieu dalilna teh. Berangkaskeun telah dan adanya udzur halangan. Jika seseorang perlu untuk menjamak sholat, maka ia boleh menjamaknya pada safar yang singkat atau safar yang waktunya lama. Begitu pula seseorang boleh menjamak sholat karena alasan hujan dan kesulitan, ayat haraj kesulitan. Sanos dina hadis-hadis itu tadi henteu secara detil eksplisit istilah nama, tapi ayat kasorang Nabi kuring kasorang Ibnu Abbasnya kuring alim atrabi embung lamun teh mah ngabebankeun nyusahkeun ka umat kuring itu saur Nabi teh. Iya dina hadis tadi dipayun fakila Ibnu Abbasin ma arada ila dzalika qala arada an la yukhrija ummatahu. Nabi teh alim syariat teh menyulitkan jadi beban. Harus mudah, harus bisa untuk mudah dan dipermudah. Tah kasimpulanna iman ieu dipakari. Maka kata Ibnu Taimiyah, begitu pula seseorang boleh menjamak sholat karena hujan atau kesulitan semacam itu, misalnya sakit dan sebab lainnya. Karena sebab menjamak sholat adalah untuk menghilangkan kesulitan pada kaum muslimin. Intina dikengingkeun ngajamak teh supados teu nyulitkeun. Upami urang hiji waktos mendak kaperyogian anu penting pisan, kasulitan anu memang sesah ieu teh pami dikanturkeun nya barang bae ribet. Tapi sanes urusan duniawi tadi karena urusan hiburan sanes ieu mah urusan yang penting. Contoh anu kantos ku salah sawios jamaah iwat iman ditaroskeun nuju hajat.
hajat dari kapul anak teh atuh wah diriasa itu ieu kumaha cara upami salat zuhurna henteu dina waktosna abdi ti payun memang kantos ngajelaskeun usahakeun salami urang biasa ya salat dina waktosna nah dibuka heula tiba-tiba ketika di make up deui lami cenah eta teh da make up anu pangantenna mampunya benten sama ibu-ibunya ibu-ibu pada ngos malah kadarna ai panganten apa wah dika lami eta teh tetapi cinta usahakeun biasa teu batal di ending-ending deui kalawor lah sesat. Nah inilah hajat disebut namanya sanes hajatan hajat kebutuhan dan ini bukan kebiasaan ketika satu waktu memang dirasa sulit pami lohor ayeuna jam 12:30 sedengkeun menuju seueur tahun pami ayeuna wudu heula wah ieu ribetna gitu kedah dibuka nya kostum make up kedah dibungkus heula wudu kedah di make up deui bilih itu kalabur kamu kecewa dan lain sebagainya maka ibadah di saat itulah hajat kebutuhan yang betul-betul sangat nah maka ada dalam kaidah usul al hajatu tanzilu manzilatat darurah jadi mata ayat kebutuhan itu bisa menempati posisi darurat alias madarat jadi hajatna sajajarna teh sareng madarat kalawani kinten-kinten saupami tadi teh seorang pengantin wanita yang memang kesulitan mendewa kedah sholat harita kantoran di gedung mah bari dibatasi di kata dua sama-sama aya kene watos ieu dan upami teh apa di asar masih kene teu tiasa ngejar di sholat oge sesat maka para ulama berdasarkan hadis-hadis yang telah disampaikan sapalingna ieu maka sebetulnya itu diperbolehkan nah itu alasanna sanes teu nyusahkeun itu ibadah ketika memang ada kesulitan begitupun karena sakit kantos aya jamaah ngaroskeun ka simkuring teu damang anu pun teu damang teh memang sesat ibadah sanes teu damang bisul sanes ya sanes atrapi nyeri naon misalna nyeri paos eta mah ya komo geuring kuda mah ieu mah teu damangan berita ada yang sedang berobat di sana karena penyakit jantung, gagal ginjal sehingga harus minum obat dalam waktu-waktu tertentu sehingga kena istirahat. Nah, kalau lagi rupina di dia syariat membolehkan karena kondisi itu ya, hajat itu kebutuhan itu menempati layaknya madorot darurat. Umat cenah sesah itu salat zuhur teu acan, da sadayana misalna nuang ladok teu tibra gugah teh asal. Nah itu memang aturannya di saat itu karena bukan untuk ya, membiasakan tapi karena ada kebutuhan dan memang udur. Nah di rupina Islam membolehkan di saat itu ketika hajatnya hilang, daruratnya hilang maka hilang pula kebolehan ini. Jantan pamit kiamat ulang lanok jam 11 gugah teh asar maka salatlah gugur asar di waktu itu di sana Bapak Ibunya nuang landong misalnya nanti jam 5 udah tibra gua jam 8 jam 10 sholatlah maghrib isya di saat itu ayo posisinya hajat ieu darurat satingkatna dan disimpulkan oleh para ulama satu tidak disyariatkan sholat jamaah takdim ketika mungkin ada ayat di zaman di lembur mah ketos di panjabaan hiji eta dua ketika ada hajat keperluan seorang mungkin sesekali kalimat baginya sakali waktos contoh menemek dicontohkan boleh melaksanakan salat jamaah takhir selama tidak menjadikannya sebagai adat itu rutinitas kebiasaan nu lepatna mun dibiasakeun ai mah malas dosa berarti dan yang ketiga begitu pula bagi orang yang sakit diperbolehkan sholat jamaah takhir di tempat sendiri. Lagi tadi teh ayatnya. Ketika memang dirasa sulit Islam tidak menyulitkan. Karena kalau lagi kasih bulanana mudah-mudahan sih biasa dipahamkeun. Oke sekali ini ieu mah dina ngamakeunana kedah apik ieu. Ulah dika urang
tadi salah teh berarti menang di zaman, bukan seperti itu. Ketika memang ada hajat, ada kebutuhan, bukan kebiasaan. Kira-kira sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.